kawatos pangeran ngiring istri pamit rek bikin ka kerajaan pamajikan anak sini bisa kalau pangeran sekarang tapi kalau kan anaknya anak ini wajib anjena Tuhan menjaga sanggeus kawan di kerajaan ieu malah ulah nalika tukang jeung pangeran Sukalaya sareng pangawanan pangeran Sukalaya angkat sareng pangawanan di tengah jalan di tengah jalan aranjana poho bersanti kolota aja ngalika tukang ujuk-ujuk petir menyambar hujan deras